potret bahwa untuk mempertahankan agama, mempertahankan akidah Ahlussunnah wal Jamaah, mutlak yang paling penting itu adalah terbangunnya edukasi pendidikan. Jadi kita ingin menyelamatkan bangsa ini, satu kata kuncinya adalah ngawuruk dakwah ngaji, ngawuruk dakwah ngaji. Nah itulah kita tahu daulat yang pertama tentang Miftul Huda adalah mengerti dan memahami, menjalankan bahwa kita semua harus menjadi bagian, menjadi orang yang menyebarkan luas agama di daerah masing-masing. Makanya wajengan ada bilang ulama ulamilin, ada yang imamul mutakin, ada yang mutakin, ada yang tukang ngawuruk jadi ajengan, kayak ini jadi ajengan, ini jadi ajengan, kayak tukang apa di panggung kayak di situ, di panggung, ada yang jadi petani, semua tidak ada yang gagal. Jadi itu pilihan pertama yang dimaksud dengan kedaulatan itu. Ayo semuanya bergabung menjadi manusia yang mengingatkan orang dengan keilmuan. Dengan keilmuan. Mentalnya adalah dua. Mentalnya adalah Dwi Darmo. Darmaning Bakti, Darmaning Parenta. Darmaning Bakti, Darmaning Parenta lo gak apa kira itu? Tidak melakukan perintah dan Allah Allah nuhia abdi bakti kajat Allah. Cukup dua. Dagangkan komunitas ini dan jadikan sikap di pidamal kalakuan pedah di titahku Allah, digawe perintah Allah demi ibadah kasa Allah. Nggak perlu dengan yang lain. Ibnu Athaillah menyampaikan, arih nafsaka anu tadbir, maneh ulah sok loba teuing mikir. Padahal cek Allah Pak Tabiru ya ulil albab, maneh kudu mikir. Cek Ibnu Athaillah ulah mikir. Piraku Ibnu Athaillah ngalawan Allah. Mikir itu ayat 3. Aya mikir bebeakan anu kudu, aya mikir bebeakan anu ulah, aya mikir bebeakan anu kudu teulah. Mana contoh? Contoh anu mikir bebeakan anu diulah. Berupaya sekuat tenaga tujuanna kudu hasil. Lamun teu hasil teh salah. Aing mah teu hasil mah geus salah gitu. Bebeakan teh kudu menang. Hasil dijadikan untuk bergerak. Nah, eta nu teu meunang. Mana nu kudu mah bebeakan maneh digawe, bebeakan maneh mikir, hasilna serenkeun ka Gusti Allah. Insya Allah. Allah ngajantenkeun nampi, Allah teu ngajanten ge nampi da abdi mah darmaning bakti, darmaning parentah. Arti? Nah itu mental orang, Dwi Darmo teh eta. Demi gawe. Pagawean anu kitu untungna dijamin ku Allah. Mana? Hiji tu'ti ukulaha kullahinin bi'idzni rabbik. Saja mak nu digawe dagang, saja mak nu digawe tani, saja mak nu digawe ngawurung, saja mak nu digawe pidato. Ngerti sok? Saja mak nu jadi buruh, naon bae? Ngagreb. Masuk ke ngagreb. Tapi dasarna pedah ngalaksanakeun parentah Allah dengan apakah sebagai bukti pengabdian dari ka Allah, Allah ngajamin tu'ti ukulaha kullahinin ta eta jalma nu kitu bakal siapapun dirina jeung yang ada di lingkaranna bakal meunang kamanfaatan. Eta janji Gusti Allah. Beda jeung janji pasti pikiran urang. Bedanya. Hah? Heula teh asa loba kabogoh kawin mah hiji we. Sabab si eta nu bakal mere bahagia, nu sejen mah teu kaharti rek mere bahagia. Teu kawena sarua loba lalaki nu datang. Teu tarima mah urang dari sangkana urang teh rek mere kabahagiaan. Ner teh kawin, salah. Hah? Salah. 3 tahun ngontrak.
Artina piraku arek ditipu ide ku setan. Nu geus ge kapikir dituturkeun geuningan teu boga bukti. Uga-uga ge kurasa teu ngabogaan nyata. Tapi nu nuturkeun kana jang dina Allah la yuhliful. Jadi anu jadi ajengan ulah hayang dagang maneh ka sawar ulah. Naon we nu dagang ulah buru teuing. Nah pangna dagang ge dagang untung. Pangna tadi ge pangna buburu ge dagang naon. Ulah dibaca eta ulah. Keun we usolli fardhu duhri arba rakaat mustaqbil Ka'bah Allahu akbar. Kadituna mah tinggal mikiran bismillah, mikiran ruku, mikiran sujud, ulah mikiran we niat ulah. Mal bener atuh sujud dan mikiran niat mah. Tungtung lawas was. Allah. Bahaya. Padahal assalamualaikum di negara perang. Lah, ya. Itulah yang disebut pilar pertama, mengerti dan memahami taburunan Miftul Huda adalah tetap istiqomah sebagai mu'alim, mu'adib, murabi, mujahid fi sabilillah. Eta. Nu kadua, pilar nu kadua teh adalah kedaulatan umat. Kedaulatan umat teh kieu aya nu sok ngobrol abdi mah Kang tos 7 tahun mungkin biasa anger we masyarakat. Ayo lain. Makan minta turunkeun ulah ieu. Bahkan pilah eta teh. Pilah ke tempat sejen. Itu salah. Sabab lamun teu digeroan ku urang mah ngileuk. Ngalih sote ka hideuna. Digeroan ku urang teu digeroan, coba ngalieu. Ngagerona ud'u ila rabbika bil hikmati wal mau'izatil hasanah. Atuh da kageroan ku takbir lumpah teh jauh. Aduh ya X ya. Iya maji dah. Iya, kami maji. Geus. Teh bil hikmati wal hasanah. Abdi mah kamari hampir cerai jeung pamajikan euy. Alhamdulillah tepang sareng eta Samsudin. Eta Samsudin anu kapungkur monlok. Alhamdulillah awet duit ayeuna. Itu ada ratusan lagi yang rumah tangganya di ujung tanduk. Bisakah enggak mengisi ruang itu? Nah itu sapaan saya tadi. Jebul pengusaha, aduh abdi mah kabrek bunuh diri euy. Hampir rek bunuh diri. Ujug-ujug buka hutang aing miliaran. Coba usaha teh kieu. Tapi alhamdulillah tepang sareng Kang Yazid. Saudara kapungkur katos masantren aja. Alhamdulillah abdi teh jadi ngarti aing menaon dari usaha teh. Betah teh abdi ayeuna. Berapa pengusaha kita belum sampai di sana. Ruang-ruang kosong umat, ruang-ruang kosong publik. Buruh yang gelisah, rumah tangga yang gelisah. Semua yang penuh dengan kegelisahan. Ulah ngantosan datang weh ka urang. Riuh atuh gitu. Ngantosan sumping ada. Si eta mah tarang ngaji. Goblok. Aing bukan itu datang ka aing. Tah. Dia mah hayang datang nyampereun ka urang. Ngaca. Naon cenah? Ngaca. Eta aja udah ngaca. Oh kayak lubang waktu datang, assalamualaikum, akan sama terus seperti itu. Jangan pernah diam. Lamun urang ngarasa puas tas ngarup mingguan, eta teh urang teh puas salah. Nah sabab urang mah patahan ngojay kameri. Urang mah patahan naik ka monyet. Nu penting mah kumaha carana tah. Meri bisa naik, monyet bisa ngojay teh kan penting. Jadi daulah umat teh itu mah naon barometer itu mengaran teh instrumen saeutik nu ngarep ka urang itulah urang anu belum pernah membuka. Udah abdi teh masantrenna sakedeung isin elmuna salib. Abdi masyarakat tabalun. Ya abdi kan ekonomi gede kieu didenge kumaha. Ade lah takut an rahmatillah.
geus tadi dongengin ku aing. Nu ngupload naon? Selfie. Ngupload selfie teh bakat rumah sairuk aing moal mancung. Tapi tidak pernah lepas mencari angel yang baik. Ternyata benar. Jadi jangan kekurangan kita dipakai jodoh nyaman untuk minum cangkir kopi dan merokok sebatang dan menghisap sebatang rokok. Ya, dengar. Sekang jeung Nabi, arit kabeh ka Madinah. Arit kabeh salametkeun agama. Datang karena Gusti Rasul abdi teh manah mah tos di Madinah ieu. Mun kaleresan tuur abdi teh insyaallah atau sehat mah. Gua deui abdi teh sanes teu bade nampi ka Rasul mun kaleresan abdi. Semua alasan minal mustadafin. Padahal hatena mah lebar imah kakara geus. Hatena mah lebar dagangan keur payu-payu. Akhirnya perang. Terbunuhlah umat Islam nu tadi teh. Hampir Rasul yang nyebutkeun syuhada, datang firman Allah, Muhammad lain syuhada eta mah syuhada. Saha syuhada teh urang nu ngarasa bodoh tapi nyumput dina kabodohan. Bukankah yang berhasil itu yang merasa bodoh tapi meyakini dia adalah Al-Alim? Bukankah yang berjuang itu orang yang miskin tapi merasa besar karena Ar-Razzaq? Setik deui atuh. Rumah saya miskin geus alus eta teh. Setik deui naon? Aing miskin tapi aing dibarengan kudu beunghar. Ada itu. Aing lemah tapi aing dibarengan go. Takbir bener eta di dia. Takbir bener eta di dia aing. Satuju aing takbir di dia. Jadi jangan dipakai jodoh nyaman kekurangan dan kebodohan. Nah sababna moal aya kudrot teu diirodatkeun. Anjeunna moal aya kudrot teu diirodatkeun. Naon ari irodat? Irodat teh meunang milih Allah. Dipilih heula ku saha? Ku Allah kakara takdirkeun. Dipilih heula ku saha? Tuluy takdirkeun. Ari pilihan urang jeung pilihan Allah halus mana? Eta. Allahumma ij'al nafsi mutmainnatan tu'minu bi liqa'ika. Gusti tentremkeun abdi ulah ku amplop di panggung. Tentremkeun abdi ulah ku mulid loba. Tentremkeun abdi ulah ku beunghar. Tapi tentremkeun abdi ku sabab mangeran ka Gusti. Allahumma ij'al nafsi mutmainnatan tu'minu bi liqa'ika. Kadua wa tardo bi qada'ik. Abdi sing jadi jalma nu yakin yen nu tarima ka abdi teh tos kenging milih Gusti. Nah, katilu, pilar katilu adalah daulat daulat daerah. Ari daulat daerah teh urang teh moal bisa jadi bupati di kabupaten. Moal bisa jadi negara di negara, moal bisa jadi RT di saka-RT-an moal. Matak lamun aya pemilihan RT buka dikit jos milu urang kedu salahna. Aya pemilihan RT milu. Aya pemilihan naon teh? Ari diuk na kursi teh naon? Dewan milu urusan beunang eleh makeun mangke. Arti daulat nomor katilu daulat daerah ada ruang kesempatan anu kaukur ku urang cogot. Tahu teh tukang ngawinkeun teh? Aya pendaftar ambil asup tadi. Aya dua ngaji. Aya ranakan. Amil tah ngaji ya, amil opoy. Kade. Geus teu usum aya mah santri lah jadi amil teu usum. Lamun amil ku santri ku saha? Ya, eta. Jadi hiji daulat internal kawruh ngaji riadoh kade BHP riadoh marane kudu aya murid di luar riadoh sia teh. Oh syarat riadoh kudu ceurik eueuh. Ya, riadoh sing dinas. Naon bacana geus kulhu palak bina 11 kali geus. Jadi unggal malam Jumat urang sewang-sewangan wajib boga riadoh sanajan boga ngan urang. Maneh kudu boga teh. Ya, kudu boga kabeh tuh. Anggota leuwih ti urang. Yang naon abdi daulat ka waajengan kana riadoh tah abdi kadamel. Itu kedaulatan.
ulah mah riadoh ditinggalkeun dari sejen lah gitu. Terakhir daulat wanita. Daulat wanita. Beupeujeuh pamajikan ulah ditumpakan hungkul. Hiji awewe teh boga ngaran mar'ah, mar'ah teh punya apa? Punya nama. Berikan ku urang sebagai salakina ruang khusus sebagai mar'ah. Ulah ukur jadi pamajikan urang. Karunya bogeun ilmu, bogeun ruang, bogeun kesempatan. Ulah dikungkung bari teu naon, teu diberi ieu. Saibah seorang perempuan zaman Rasul. Nguping Kangjeng Rasul terbunuh di naon teh di Madinah teh di Uhud. Mesat bedah. Langsung masuk karena perang. Ayat 13 mah paeh taku saibah ku awewe. Begitu disumping ka Rasul, cek Rasul ayat 10 we siga maneh geus martabat, boga martabat Islam. Jadi pamajikan urang teh ditungguan ku Rasul jadi saibah Bekasi. Gitu. Berikan ruang-ruang, berikan kesempatan untuk menjadi mar'ah dan untuk menjadi saibah. Lah hayu we ame mari teu bener. Ya Allah. Mikir itu. Fikihna aya, fikihna. Teu nyaho datang ka budak. Alusna masuk dibahas jadi pengayaan ilmu. Jadi sekali daulah perempuan adalah sok beri kesempatan dan pamajikan urang bikin eksis di tengah-tengah masyarakat sing jadi manfaat bikin kehadiran agama. Ulah dia ditanya teh, "Mana aja? Abdi alumni di mana di Bekasi?" "Ma, abdi mah istri pondok lengkah geuleut geus teu usum." Satu orang wanita Miftul Huda harus menjadi saibah. Ada 100 saibah di Bekasi. Wah, luar biasa. Engke lamun maraneh geus boga izin ka pamajikan geus ngaridokeun, aing boga ngaran teh modul. Kawas sasetan kopi teu kudu soekeun tinyuh inung. Nah urang geus nyeunang gitu. Moal beak 3 tahun. Engke teh seueur-seueur teh ngumpulkeun da didukung ku salakina. Kumpulkeun aya 20 imah pilaku teu 20 imah tatangga. Aya nu make rok, anu teh ditiung. Wah, aya geus make teu naon ulah geureuhan ulah. Sok. Naon urang ngariung aya mudah-mudahan manfaat yang urang. Naon? Pagina lezat untuk suami. Nah. Mereka belum tahu. Wah, dibuka ke teh ku si Ece teh kieu. Jero mah dakwah sebenarnya mah. Eta. Poe kadua, resep ceu bulan kadua, ya urang kembali aya deui nu aneh. Tadina sabaraha? 15 urang. Kulantaran kaharti tambah jadi 35. 35. Laeusina psikologis untuk anak hiperaktif. Manfaat kan? Disuguhan modal mah disuguhan ke di pusat ge. Nganu penting mah dorong ku salakina. Dorong ku salakina. Arti tak itu makna daulat lain mengamputasi tapi justru adalah mendorong kreativitas. Arti kemudian adapun nanti persoalan pakait jeung DPR jeung naon-naon serahkan bagaimana tekniknya ka Eyang. Ulah mieulaan Eyang, ulah ngalawan ka Eyang. Nu pantes ngalawan ka Eyang mah Haji Ajin. Haji Ajin. Sok tanya. Saha nu raskeun ajengan ayeuna? Moal nyebut Haji Asep moal. Kang Haji Ajin. Pasti gitu. Jadi aing nu pantes ngalawan teu wani mah nya sia rek ngalawan. Ngerti? Diam. Kan yang dibawa ka mana-mana nyangatkeun. Nu penting mah ngaji, pamajikan urang tingkatkeun, tuluy urang lah banyak lari menyapa umat eta di situ. Terus nah terakhir nitip sahabat kita komunitas Miftul Huda adalah salisan. Di salisan panuhun ketua atau siapapun nanti lebih intens ada silaturahmi kabudina terutama di pengajian harus diserahkan doa anak percis nu kurang biar percis gitu. Jadi baca
tadinya mereka macan jeung Sundana tapi da Bekasi mah tepan Sunda kabeh gitu. Eta mereka nyariin deui bahasa Indonesia teh guru biasa mah bisa. Hah? Oh, geus aya dah. Nyalakeun eta mah serahkeun we. Oke, nitip ulah nepi ka mun budak teh dihuda ge ulah putus itu adalah saudara kita. Komunitas Miftahul pahamnya lahir Akang Hampura doakeun geus sabar bulan ieu teh digigiwing wae ku eta teh kudu asa tadi jeung ku ieu tapi sing sehat lah. Minta maklum lamun sakapeung beungeutna itu udah capek kumaha tuh mudah-mudahan manfaat. Akang ayeuna beureum tamat alhamdulillah kamari teh ka di Bandung. Aduan di mana deui? Bandung keneh ya. Oh ya hiji deui Akang teh Miftahul Huda itu ayeuna mimpin pasantren sa-Indonesia. Jadi sa-Indonesia teh hukum lah atau nanti undang-undang pesantren nanti tanunya kelatih Miftahul Huda. Jadi aing nu kieu teh kudu bangga we aing teh mas aing. Itu aya lah batur disebut gedena. Nah urang mah teu bisa manyai batur nu apaleun, nu teu apaleun urang dia anggap bener ku urang, ada urang nu apaleun di sorangan teu anggap bener gitu kan. Ya nu muji mah bagian batur. Da urang mah teu boga pujianna lain. Nah, inti nama kieu doakeun sing aya manfaat. Nu keur diperjuangkeun ayeuna pendidikan sistem pendidikan nasional pasantren teh kan bisa diukur. Kan aya ukuranana pikeun ngembangkeun pasantren jadi sistem pendidikan nasional. Ya nyieun undang-undang jeung nyieun majelis masyayikh. Tah ayeuna teh doakeun supaya ku Diknas ku Mendikbud dibikeun ka majelis masyayikh, duitna dibikeun ka majelis masyayikh. Eke majelis masyayikh mun teu nyieun menteri, dina lagi nyieun dirjen. Lamun kitu terjadi, ke moal beda. Guru di sekolah digaji ge ajengan ge digaji. Ke sekolah aya satahun sakali dibedana teh. Bos. Tah teh kita moal hese teh, moal tahun aya naon? RKB. Dan semuanya alhamdulillah sepakat tidak akan merubah kemandirian dan keanekaragaman pesantren. Lu disebut lu arek dijadikeun kesetaraan itu dua, hiji calistu. Mana apa calistu? Baca, nulis, hitung. Baca da penting lain, nulis da penting, ngitung ge paroin kudu naon? Kudu ngitung. Kadua kewargaan negara an baheula mah naonnya? PPKM PPKN itu yang menjadikan sambungan bahwa pesantren dengan pendidikan yang lain kemudian menjadi setara. Nah, negosiasi antara ayeuna dipiwarang Kemenang jeung Mendikbud. Jadi urang teh kerintah menteri agama ngobrol jeung menteri terkait ieu. Lamun ieu gagal, urang ge aya hiji deui lewat presiden atau wakil presiden. Jadi ya mah supaya caina herang laukna beunang, kalau teu beunang wae ieu doakeun nu penting pasantren atau pemerintah tidak setengah hadir di pesantren tanpa harus ikut merubah kemandirian madrasah. Harusnya tidak ada pertanyaan? Nah, ya silakan.